Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancak harapan ngalogat kitab Qurratul Uyun bagian halaman 23 hancakna wada minal ayyami yaumal arbi'a. Qala al muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wada' minal ayyami yaumal arbi'a. Wada' jeung kudu ninggalkeun anjeun. Minal ayyami tina pirang-pirang poe yaumal arbi'a kana poe Rebo. Ingkana lamun bukti itu arbi'a teh akhir suhuri eta dina tungtung pirang-pirang bulan. Fasma'a maka kudu ngadenge anjeun. Jadi poe Rebo anu akhir. Ya, keur nyaritakeun kudu diraksat dina ngaduhulnya, ngaduhul jima. Nah. Jadi poe Rebo anu akhir ulah sebab aya larangan. Sok sanajan da aya poe masarua di mana-mana geus, tapi aya ta'alukna kitu, aya naon, aya silsilahna. Kadaka etanya kitu deui abun ari poe katilu. Tanggal katilu, poe katilu dina saban-saban bulan. Jabi dina poe kalima. Yajin dina poe katilu belas. Ya fatahe pamuda. Ya waki dina poe kagenep belas jeung poe kadua puluh hiji. Ya waun, ya waun eta genep belas. Alif jeung kap eta seberaha 21. Kadikatin kadin dina poe ka 24, katin dina poe ka 25. Faqad ata maka nyata geus datang itu kadikatin. Akhbaro nyaritakeun musannif rahimahullahu annal binaa kana saenyana ari jima atana pingaduhul yataki eta ngaraksa jalma fi samaniyati ayyam dina 8 pirang-pirang poe. Awas ulah naon ulah duhul dina nu 8 tempat ieu. Yaumil arbi'a tegesna kahiji dina poe Rebo al akhiri anu akhir minas syahri tina bulan. Nah, minas syahri tina bulan saban-saban bulan dina poe Rebo anu akhir ulah. Li hadisin karena aya hadis. Akhiru arbi'a fi syahri yaumanah sin mustamir. Yaumanah sin mustamir. Akhiru arbi'a ari akhirna pirang-pirang akhiru arbi'a ari akhirna poe Rebo bisahri dina bulan dina sabulan eta yaumunah sin yaum non poenan sial atana pinahas mustamirin anu tumerus atana pinu tumetep. Zakaro geus nyaritakeun hukana eta kaul fil jami'is shogir. Zakaro geus nyaritakeun musannif fi hukana eta kaul fil jami'is shogir dina kitab Jami'us Shogir. Hiji tah. Tuh nomor kadua. Wasalisa jeung dina poe katilu min kulli syahrin dina saban-saban bulan. Tuluy. Wal khamisah jeung dina poe kalima min kulli syahrin dina saban-saban bulan. Wasalisa asyara jeung dina poe katilu belas min kulli syahrin dina saban-saban bulan. Wasadisa asyara jeung poe kagenep belas min kulli syahrin dina saban-saban bulan. Wal hadiyah wal isruna jeung poe kadua puluh hiji min kulli syahrin dina saban-saban bulan. Warobi'a wal isru wal isrin jeung dina poe ka 24 mingkuli syahrin dina saban-saban bulan. Wal khamisa wal isrin jeung dina poe ka 25 mingkuli syahrin dina saban-saban bulan. Pahal dihil ayam mangka ari ieu pirang-pirang poe asamaniyah anu 8 yan bagi eta penting lil mar'i pikeun jalma ayat tawaqqo eta yen kana yen ngaraksa itu jalma mar'u teh hakana itu samaniah fil umuril muhimmati dina pirang-pirang urusan anu penting. Nah jadi cek musannif mapatahan dari sakabeh poe ge aku rasa benerna mah ngan aya silsilahna. Dah lamun
saha lamun jalma bina atau napi ngaji mak kanu janten istri nak dina anu dalapan poe iya ulah itu ayah larangan. Lain berarti naon, lain berarti nyanyahwanan Allah ayah perkara nugorik, tapi ayah alasanana tak didawuhkan ku Kangjing Nabi ogenan. Udah 8 teh tadi poe Rebo anu akhir tanggal 3 saban bulan, tanggal 5 saban bulan, tanggal 13 saban bulan, tanggal 16 saban bulan, tanggal ka-20 hiji saban bulan, tanggal ka-24 saban bulan jeung tanggal 25 dina saban-saban bulan. Poe nahasna eta teh. Nikah wungkul kan nikahi saperti ke nikah aya deui wasafari jeung lumaku wa hufril abari jeung ngagali pirang-pirang sumur wa gorsi sajari jeung melakeun tatangkalan wa nahwi dalika jeung bangsana itu nu kabeh. Kama sapertikeun perkara ruwiya nu geus diriwayatkeun naon dalika itu madzkur an sayyidina katampi ti dunungan urang sadayana Ali ibn Abi Thalib tegasna Sayyidina Ali bin Abi Thalib karomallahu wajhah wa nadzama jenggeus nganadzumkeun dalika kana itu samania Al Hafid Ibnu Hajar rahimahullahu biqaulihi kalawan dawuhanana itu Al Hafid tawaqti minal ayyami sab'an kawamila fala tabtadi fihinna amran wala safar. Tawaki kudu ngaraksa anjeun minal ayami tina pirang-pirang poe sab'an kana nya sab'an kana anu tujuh kawamila barina anu sampurna. Fala tabtadi mangka ulah ngamimitian anjeun pihina dina itu sab'an amron kana urusan wala safar jeung ulah lumaku. Lumaku teh lelempangan. Wala tashtari jeung ulah meuli anjeun sauban kana pakaian jadi dan anu beuteuh au hulatan atanapi kana perhiasan papaes. Wala tankahi jeung ulah ngawinkeun anjeun alunsa ka anak awewe. Wala tagrus jeung ulah melakeun anjeun asajaro kana tatangkalan. Wala tahfiron jeung ulah ngagali nyaan anjeun biron kana sumur. Waladaron jeung ulah kana imah nyeun imah ulah nu dalapan eta mimitina. Tastari anu meuli anjeun meuli na oge sami. Wala tashab jeung ulah ngabarengan anjeun as-sultana ka raja fal hadro mangka kudu sieun anjeun al hadaro tegasna sieun anjeun. Salasan tegasna dina poe katilu wa khomsan jeung poe kalima summa salisa saro tuluy poe katilu belas. Wayat ba'u jeung nuturkeun hakana itu nu kabeh min ba'di dza dina sabada ieu naon asadisu asadis naon asadisu asaro naon asadisa asaro poe ka 16 wal hadi wal isrin jeung poe ka 21 iya ka kudusieun anjeun sumahu kana gorengna itu yaum. Warobi awal isruna jeng poe ka-24 wal homisa wal isrina jeng poe ka-25 wa yauma arbi'a jeng dina poe robo wa kulla yauma wa kulla yauman jeng dina saban-saban poe naha itu anu ngalarang kami kakak anjen anhu tina itu ma bahwa mangka ari itu ma eta nahasun nahas sial kodis tamaro anu nyata geus tumetep itu nahas. Warwaina jenggis ngeriwayatkan kami hukana itu ma. An bahril ulumi tina kita bahrul ulum hakikotan kalawan nyata. Atau napi kalawan hakikatna. Ali bin Amil Mustafa Ali teteh. Katampi ti Sayyidina Ali bin Amil Mustafa putra pamegat paman na Kangjeng Nabi Mustafa teh anu diselir anu dipilih Sayyidul Basar tegasna dunungan manusia. Wa mimma yutaqo minal ayyam aydon Allahu a'lamu bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.